anu eta we atuh nu biasa we. Naon? Akin aya naon eta nya? Naon? Aya daun pulus keser bojong aya itu ya. Aya naon teh? Aduh sinden jadi kan pala. Ah, eta keser bojong atuh. Daun pulus keser bojong. Eta ngeun ngapalkeun ye we introna. Oh, kitu. Introna nu ngapalkeun. Oh, kitu mun. Daun pulus keser bojong mangga sok dikitun-kitun atuh. Kitun ka Pak Ajam Huri, nuhun, tras, nuhun, nuhun, tras, ada Eman, tras, Mak Eti, tras, nuhun, Pak Aceh, nuhun, tras, nuhun, nuhun, tras, sekarang Kak Abah Yanto, Abah Yanto, oh, lepan gitu, oh, gitunya atuh, nuhun, nuhun, nuhun. Terus si para makanggo angkerian manjen tugas. Hatur nuhun. Ya, kirim pakan di sini. Amin. Hatur nuhun. Kan sakit itu hatunya. Mangga kamsor ya hatur nuhun. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Hatur nuhun kanggo kang Amsori. Nu aya di Karawang ya Rangkas Dengklok. Nyunkeun laguna nya eta laguna teh Daun pulus keser bojong, mangga ke daun pulus keser bojong. Lain ici, lamun ici mah anu bulus, meser naon teh, meser seueur. Ici bulus seueur kahoyong. Naon atuh Kang meuli ka abdi wae, disalahkeun teh abdi meureun teh bulus atuh tuh Mama Eti nu bulus mah. Sia, carekan sia. Ah, bae ah. Telepon di ici. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. SGT Samhan Dirojong Ku BDO Cespleng. Wilujeng siang AA. Wilujeng siang ieu teh anu ngagaduhan Margahayu ieu teh nya. Semua. Oh, ayeuna mah nuju di Margahayu A. Nuju di Margahayu Akidalan. Kumaha kabar? Nah, alhamdulillah. Alhamdulillah. Kumaha ceuk? Contan. Gitu. Agak akarak balik ke ditu. Oh, gitu. Kumaha kabar lah ieu teh? Panganten anyar teh raos henteu eta teh? Raos atuh ah. Renyah. Renyah. Jadi naon? Oh, gitu. Dahar gawe lagi. Oh, si geuna mah kitu hardolin kita teh harmoko eta teh dahar moko dol maloko. Jadi harmoko dahar. Ah, kitunya. Hardolin dahar modolin. Oh gitu. Ah, jeung abi segala, abi mah tara kitu. Kumaha kabarna Pak Aki Dalang, kumaha kabarna? Sehat? Buan. Kabarna kumaha sehat? Alhamdulillah. Pastina ge sehat. Pastina ge atuh nuju seneng-seneng nanya. Hayang dibutuhkeun lagu naon Aki Dahlan? Hayang mah dua. Naon atuh hiji? Ya sok hiji heula atuh hiji heula. Hiji nya. Maan, naon? Laguna eta nya lagunya Daun Puspa ya. Daun Puspa, mangga Daun Puspa. Sok dikintun-kintun. Anu tadi ranggek. Kang I'm sorry. Tadi I'm sorry. Mohon I'm sorry teteh. Eh, ilang siang. Mohon. Kang I'm sorry. Mohon. Kenal wadahnya. Agi ayah. Asep. Mohon. Mohon. Ahmad. Mohon. Pak Jamhari. Mohon. Oke, ayah Sahita. Sahita tete. Istriku yang tersayang. Yayang. Mohon. Yayang, jemuran diangkat ya. Yayang. Cilengsi. Mohon. Kumama, waktu mama. Ma, kumama. Tete karawas kene. Mogi, mama.